Dua orang burut tanani di Kabupaten Cianjur tilardunya kapinggang Sal Wahhijisaung di Nagalengan sawah, Anu Ruruk Ballukar kata Rajang hujan angin korban anu Dute fungsi dibawa ke rumah sakit tapi nyawa tebis bisa Katulan. Arnu Opatan Deinat Hujan gede di Barung angin anu ngagelebu Gembalukarkeun Sel selesaijisaung anu ngadeg di Nagalengan sawah di Kampung Ciberem kaller, a Ciberem Kecamatan Cugdang Canjur Rugrug. Belukarna dua orang ibu-ibu buruh tani tilar dunya katinggang sauung Anu Rugrug -rug, nalika Kerenga Yuuhan. Dua nana kugsi dibawa ke rumah sakit tapi nyawa na bisa disalatatkanun. Arinu Opatan di namamah Saralamat ukur andangan Tatu Meessan. Citangi Se sekolah warga korban Tebis bisa dipondda basa lionon Re dikurrabgen. jroning kita cek Selasa urang warga ayaah genepan Patani Anung yuhan di eta sauung teh satu tas kuli harita hujan gede pisan tur dibarungku angin anu ngagelebu gallantaran keun eta prapatani teh ngauhan bari ngare-regen kacape sammeh Mulang Kaimana tapi angin anu ngagelebugammbalukukaken eta sauung rugrug tepikan inggang para Patani nuker ngauhan dari sawah uh, kondisi hujan yang Dalam rangka berteduh, sementara sebelum pulang ke rumah, enam orang berteduh di salah satu, apa namanya, gubuk atau saung di sawah. Tiba-tiba datang puting angin beliung dengan hujan yang begitu deras, dan saung atau tempat terteduh berteduh tersebut roboh roboh karena puting beliung, sehingga orang yang ada di dalam saung tersebut. Uh, semua tertimpa. Korban tilar dunia nudu anteh nyeta yayat umur 60 tahun, jeng erum umur 57 tahun. Telila tiharita Donana langsung gen di pajaratan lembur matuhna. Heri Setiawan, Bandung TV.